محمد بن عبد الله من ولد أدنان نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين فيا أيها المشتاقون لنور جمالي فيا أيها المشتاقون لنور جمالي صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فقال المؤلف ثم انحلت عنه السحابة وأخذ بيده جبريل فانصرف سريعا فأتى على إبراهيم فلم يقل يا إبراهيم شيئا إن سوجي ثم أتى النبي على موسى قال ونعم الصاحب وكان لكم فقال موسى ما صنعت يا محمد ما فرض ربك عليك وعلى أمتك قال فرض علي وعلى أمتي 50 صلاة كل يوم وليلة قال يا موسى قال وسنgendika Musa irji' balik sira ila rabbika maring pangeran sira fas'alhu at-takhfifa mangka jaluk sira ing Rabb at-takhfifa ing kemudahan angka saking ayeuna Rabb wa an ummat angka saking sira wa ummatikum masyarah fa inna ummatak sesungguhnya umat kamu la tatiqu iku tidak mampu ya ummat dalik ing mangkono madkurna te kana khomsina muridot khomsina sholatan fa ini sesungguhnya aku kata Nabi Musa qad khayartu bus menguji an-nasa ing manusia qoblaka sebelum kamu Muhammad wa balautu lan sarwa menguji coba Bani Israel ing Bani Israel wa alajtuhum ashaddal mu'alajah ala adna min hada fadhafu ya Bani Israel kabe anhu saking dhalik wa tarakuhu wa ummatuka iku ad'af adzadan apane jasade au abdanan badani wa quluban lan hatine wa absor lan penglihatan wa asma'an lan pendengaran wa tabata man ka'ayana man noleh sopan nabiyun sallallahu alaihi wasallam ila Jibril maring ayana malaikat Jibril tashiru katanya ing jaluk isyarah ya Nabi Jibril fa asyara mangka isyarah ilaing Nabi sapa Jibril naam itunya naam gitu yen sita lamun karab sira parji' Faraja mangka malik ya Kangjeng Nabi mangka nulis syariat kalawan kang cepat hatan dahya
tutugian Nabi ila syajarati maling ila syajarah babasyiatu sahabatu wa kharra syajidan sumaqal Rabbi ya Rabbi tentunya dibuang yang mutakallimnya khafif an ummati nun Gusti pangeran ayeuna abdi ringankanlah untuk umatku fa innaha ya ummatiku ad'af iku ad'aful lemah al umam ad'aful umam lemah ayeuna umat qala Allahu wa ba'tu anhum khamsa wa ba'tu ngalungsur ingsun saking saumat kabeh ing lima suman halat apa aina sahabatu mega wa raja'a ila Musa faqala mangkang adau ya nabi wadi'ani khamsan lima faqala irji ila rabbik fas'al khudafir fa inna ummataka la tatiku dhalik falam yazal yurajji'u baina Musa wa baina rabbik yuhabtu anu khamsan 5 kali 5 25 10 45 qala Allah ya Muhammad labbaik qala wa sa'adai qala min khamsi shalawatin kulla yaumin wa lailatin kulla salatin bi ashrin fatil khamsul salat la yubdalul qalu ladaya wa la yunsahu kitabi ya'mal hakitiba kutibat lahu fala wa man hanya alam wa la yunsahu kitabi wa man hama bisahabi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun wahidah hasanah wahidah iji fa in amalaha lamun ngamalakeun ing si hasanah kutibat 10 wa man hama bi sayyatin falam ya'malha lam tuktab ya sayyat alisiman sayyat fa in amalaha lamun ngamal ing si sayyat kutibat sayyatun wahidah biji wan jalat wan alat fanazalatan tanya ila Musa fa akhbara fa qala irji ila rabbika fas'al tapi fa inna ummataka la tatik dalik faqala qad raja'tu rabbi hatastahyaitu minhu ing rabb walakin ardi faqitat walakin ardu wa asallim wa in ardi wa usallim lan ayatu tulubina yudha ingsun pasrah fanalam narin an qad amdayta faridati wa ghafaqtu an ibadi faqala lahu Musa ihbit bismillah wa lam yamur ala haula'i minal malaikati illa qalu alayka bil hujamah wa fi riwayatin mur ummataka bil hujamah summan hadar faqala li Jibril mali la ma'ati ahla samai illa rahabuni wa wahabuli ghayra wahidin sallamtu alayhi farda alayhi salam wa rahaba bi wa da'a li wa lam yanhab li ingsun siapa itu faqala Malika maliku khajinna itulah adalah malaikat malik khajinna lam yanhaq mundu khalaq wala dhuhaka la li ahadin la dhuhaka lak falama naza ila samai dunya la tawi asfar amat wallahu a'lam bis-shawab amat Amin jelma air tamat nyumput mang air tamatkeun oe mangkat tamatkeun emang bawa jawab sabada salam anu kasangakeun kasadayana para hadirin jamaah pangaosan para sepuh para guru atuh sim kuring ngeraskeun hanca anu biasa
dina saraga meningakeun masalah kisah Isra wal Mi'raj na junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina bulan Rajab geus ngalangkungan Sya'ban. Puasa gituna mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kalancaran kalayan kamanfaatan. Mugi atuh mudah-mudahan benar kuayana urang mapai-mapai caritaan bahasa ieu ulama anu nartibkeun dina ieu kisah. Seueur kisah mah lain wungkul ieu kitab nerangkeun masalah Isra Mi'raj teh. Imam Ibnu Hajar ngarang, Imam Suyuti ge ngarang, tuluy Imam Najmuddin Al-Ghaiti ge ngarang, sakabeh para ulama muhaddisin mufassirin ngarang kana kitab kisah Isra Mi'rajna junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu diperkuat diperkokoh tina dalilna Al-Qur'an surat Al-Isra ku dikokohkeun hadis-hadisna anu dijelaskeun rawi-rawina sahih dina kitab Bukhari Muslim oge dina sunan Ibnu Majah, Imam Nasa'i, Imam Tirmidzi, Imam Abi Dawud, Imam Ahmad bin Hanbal sadayana ashabus sunan ngariwayatkeun tentang Isra dan Mi'raj junjunan kurang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti jelas Isra itu adalah salah satu kejadian anu bener-bener bisa dianggapi, bisa diyakini sehingga waman jahada anil Isra'i faqad kafar. Sing saha jalma yang tidak percaya dengan adanya Isra bagi Nabi faqad kafar, yakin eta jelema lain jelema Islam. Lain jelema jelema kafir, kufur. Sebab jelas Isra adalah diperkuat ku ayat Allah, diperkuat ku hadis-hadis Nabi. Dugi kana Mi'rajna junjunan urang sadayana taya dina masalah Mi'raj mah Kangjeng Nabi sakuma Al-Qur'an ngajelaskeun dina surat An-Najm. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Ieu numut tafsiran para ulama ngajelaskeun dina masalah Mi'raj mah samun surang teu percaya nanti aya nepi ka kufur mah tapi deukeut kana fasik dosa badan. Sebab jelas Kangjeng Nabi uridat alaihi nar uridat alaihil jannah. Nabi ditontonkan, diperlihatkan ku Allah kepada surga na Allah. Li'anal jannata maswalil kafil muttaqin. Karena surga itu adalah bahan tempatna orang-orang jalma anu takwa min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neraka begitu pula ku Kangjeng ku Allah ditontonkeun ka Nabi. Ye Nabi dicontohkeun sapalihna umat nu aya dina neraka, tidak semuanya. Ka Kangjeng Nabi sapalihna geuning riwayat anu kalangkung kamari kami ditinggalikeun aya hiji kaum anu yaquluna nanda luhuman nasi. Eta kaum-kaum nu aya dina neraka teh yaquluna pada ngadaharan naon luhuman nasi kana daging-dagingna jelema. Jadi sarah kana yen amal perbuatan jelma anu yang tabba'dukum ba'da jalma anu sok daekeun ngomongkeun batur nu nimbulkeun kaituna jadi menyebarkeun fitnah gara-gara ngomongkeun batur disebutna ghibah dina agama teh neunang. Mun bahasa urang mah ngupat urang lain kupat lebaran sakeureung deui kupat lebaran. Diajarkeun ngan kupat teh bisa-bisa bae ya mos moal kataekan deui teh. Ieu salajengna ieu riwayatna Mi'rajna junjunan urang teh dugi ka mana? Nah, ieu jadi Allah Subhanahu wa taala
maparinkeun ka umatna ka Kangjeng Nabi sareng ka umatna urang. Tadi dia wa furidat alaika wa ala ummatika khamsina sholatan. Tuh, faqum biha anta wa ummataka. Nah, demikiannya kamu teh. Jadi Allah teh mardukeun ka anjeun Muhammad. Allah teh mardukeun ka Kangjeng Nabi. Allah. Bukan hanya untukmu, wa ummatika jeung umatmu. Wa ala ummatika sabarahan dipardukeun ku Allah ka Kangjeng Nabi jeung umatna. Khamsina sholatan, 50 salat. Allahu Akbar. Jadi beban teh keur urang. Jadi beban teh ya. Apa yang menjadikan beban buat kita? Tidak. Jika diterima dengan keyakinan, keimanan, justru modal buat kita. Itu justru modal diberi namun ku Allah diberi sholat direk modal naurang kernebusna surgana Allah. Dek naon? Lamun ku Allah diberi modal tak sholat ini. Ya sebetulnya sholat ini Masya Allah tabarakallah sudah diterima dengan hormat, dengan alhamdulillah. Orang sebagai umat Nabi diberi sholat ini. Jadi sholat ini jadi modal ke orang, kernebus kebahagiaan orang ke di akhirat. Surganya Gusti sok tak enta. Mata kumbiha anta wa ummatak. Laksanakanlah sholat ku anjeun jeung umat anjeun 50. Tidak ada tawar menawar. Itu 50 coba. 50 sholatan. Allahu Akbar. 50 sholatan. Tapi nu meutin riwayat muti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salawatil khams. Allah subhanahu wa ta'ala maqarinkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh as-salawatil khamsi, pirang-pirang salat anu 5 waktu. Nu dingawitan lamun urang ngitungna tina lohor mah meureun duhur, asar, magrib, isya, subuh. Eta 5. Aya 5 teu bisi kurang, keclok henteu. Duhur, asar, magrib, isya, 5 pas. Duhur 4, asar 4, magrib 3, isya 4, subuh 2. Jumlahnya sabaraha? Nah, salawatil khams. Salat nu 5 eta nu 5 waktu teh dipardukeun ku Allah. Dipasikeun ya salat 5 waktu ka Kanjeng Nabi. Anu teh dibikeun ka umat Nabi sebelum Kanjeng Nabi. Beda cara untuk menyampaikan kabeh jalan sarua. KBG hayang menangkan ridho Gusti, tapi beda jalur. Karena umat min qabli nabiyina urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad adalah termasuk umat-umat anu diberi umur ku Allah atwal, panjang umurna. Jelas ibadahna loba. Bahasa gituna hari umat Nabi aksaru umur umat Muhammad pang penek-penekna pang saeutik-eutikna umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ayeuna kitu makana semua aya fasilitas. Ieu fasilitas ieu. Fasilitas di Allah keur ngejar keunggulan keutamaan supaya menyamai malah melebihi. Bukan hanya menyamai, melebihi daripada umat sebelum Kanjeng Nabi. Lebih kan? Lebih. Batur mau umat baheula salatna nganu isuk sore, aya anu isuk wungkul sok ente, penting wungkul gitu. Rupa-rupa. Nah, digeder ia adalah untuk melebihi daripada keutamaan supaya ngejar keunggulan teh nya dika Kanjeng Nabi mah ieu spesialis 5 salatan. Wa khawatimas suratil Baqarah jeung ku Allah dipaparinkeun ka Kanjeng Nabi teh khawatim pirang-pirang panungtungan surat Al-Baqarah. Ya Baqarah surat Al-Baqarah ayatna
dina akhir surat Al-Baqarah ieu anu teu dipasihkeun ka umat sebelum Kanjeng Nabi karena ya Al-Qur'an. Karena dina akhir surat Khawatim surat Al-Baqarah disebut kanjun min kunuz, termasuk salah satu adalah simpanan kanjun tahtal arsh, simpanan ngaran simpanan beda moal nyimpen perkara barang anu busuk-busuk, simpanan betul-betul mutiara disimpen dina hanapeun arasna Gusti. Ta akhir surat Al-Baqarah numutkeun hiji riwayat ulama ngajelaskeun tina amanar rasulu bima unzila jeung saterusna di ka akhirna ayat surat eta teh baca sok dipake urang geuning wirid sabada salat eta teh masyaallah subhanallah kanzun subhanallah nya mata kurang baca dina akhir tos salatnya wiridan tah amanar rasul bima unzila ilaihi rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi saterusna wa ghafartu liman lam yusyrik billahi jeung kami memberikan ampun kepada orang yang tidak musyrik kepada Allah min ummatika dari umatmu wahai Muhammad syai'a saeutik pun hiji perkara anu matak ngajadikeun musyrik teu aya lamun jelema ayeuna teu musyrik mah ka Allah sanajan eta jelema loba dosa bogolokot dosa salian ti musyrik we ye dosa salian ti musyrik dihampura ku Allah salian ti bener we tobat ka Allah asal bener-bener tobat ka Gusti termasuk ayeuna muktima pirang-pirang dosa besar termasuk muhlikat mukhimat di antarana al-qatlu membunuh, di antarana zina, di antara riba, di antara apa lagi? Termasuk adalah salianti musyrik Allah di mana-mana eta jalma dosana melaksanakan dosa tersebut tapi tobat rujukan ka Gusti Allah ngampura. Allah Subhanahu wa taala ngahampura kir jalma liman la yusriku bihi syai'anu teu musyrika Allah. Kumaha langsung lamun eta jalma musyrika Allah hartina ibadah kana berhala jadi ngakukeun aya di Allah salianti Gusti aya kakuasaan salianti Gusti eta jalma musyrik itu moal ku Allah. Jalma musyrikin moal diampura ku Allah moal nalika paehna setan geus kana jahanam. Alhamdulillah. Jelema membunuh secara contoh riwayat geus 88 pembunuhan dosa gede teh ngabunuh dosa bada kita ngabunuh 99 dibunuh orang-orang tersebut terus meminta solusi caranya ya Allah ka hiji ulama lamun seuk ayeuna kaula dihampura moal mun tobat aya kitu dosa naon 99 saya bunuh hancur terus cek teh hiji ulama dosa bada gitu mah geus pae jahanam bagian anak 10, 88 termasuk kamu sekarang solusi geus dihantam di 100 pas. Itu atuh. Summan halat anhus sahabat. Nah, setelah summan halat lahus sahabat. Begitu kan di dalam Nabi dina termasuk taqarrubna di hadapan Gusti Allah tadi riwayat sebelumnya teh jadi diselimuti oleh awan, diselimuti cenah dengan mega nur cahayana aras cahayana Gusti Allah teh kan habis tadi begitu dirinya wa tajallat wa yarahu rabb al-kanjing Nabi mutiwat ningali ke Allah langsung Nabi sujud dirinya. Nah dirinya gitu Pak beres dipardukan 5 waktu summan halat lahus sahabat brai eta si mega-mega anu menyelimuti awan-awan menyelimuti eta teh teu aya sangetna kitu wah langsung Jibril nyamperkeun tuluy Jibril nyamper asal Jibril jauh naon sababna Jibril teu kuatin Jibril tidak mampu diadu cahaya gitu. Jibril tidak mampu, Jibril kan kemampuan cahayana ente sarua, cahaya lampu, ujung cahaya matahari yang mampu itu.
lamun cek ayeuna cek Jibril dan naut lamun sukula mendekati kana cahaya eta lah taratu kaula terobong hancur atuh kaula kaduru kabakar cahaya tuh kuasa gitu lah sanajan bari eta mendekati Jibril tamah leutik ibarat ulama ngajelaskeun kalau uspur eta Jibril leutik harus pada ibarat manuk leutik manuk uspur manuk keting nah eta pialaan ku abah kan manuk keting leutik dan Jibril sih begitu lajeng geus sanes kitu mah tah ti aya cahaya meta megana terus aya dicara nyamperkeun Jibril Muhammad ya Allah dicana biadihi tangan panggil Nabi teh ku malaikat Muhammad ayo ieu dicana disamper deui fan soro pasaian langsung dengan cepat meninggalkan lokasi gitu cepat meninggalkan lokasi langsung dicana kangjeng Nabi ku malaikat Jibril fan soro pa isarian ngaran sarian teh kumaha sih mun sari mah cepet lah henteu ngayeye gitu Fa'atala Ibrahim ku ayana tadi teh ayeuna kangjeng Nabi dongkapna kadinya teh ngalangkungan kana langit katujuh di mana dina langit katujuh kangjeng Nabi dipenakeun sareng kangjeng Nabi naon cenah mangae kangjeng Nabi dipenakeun dina langit katujuh teh sareng Nabi Ibrahim kalangkung ka Nabi Ibrahim Fa'atala Ibrahim dongkap kangjeng Nabi ngalangkungan di ka Nabi Ibrahim falam yaqul syai'an Nabi Ibrahim tak pernah aya bahasa-bahasa tak pernah aya basa-basi sugan ngobrol sugan nyaritakeun di mana nyaroskeun naon jeung Allah nitipkeun naon ka saliran teu falam yaqul syai'an Ibrahim teh kitu diam saja jadi pasrah itu karena Nabi Ibrahim adalah pangkat khullah menerima apa adanya itu khullah. Summa asala Musa Nabi Ibrahim langsung Nabi sareng malaikat Jibril lungsur di kana tangga arut nomor kasabaratah kanjeng Nabi Musa teh langit kasabar Nabi Musa kanjeng Nabi Musa naik langit nomor sabaratah nomor kan pada ingat dengan ieu PR ya Nabi Nabi Musa teh langit ka genep berarti sadang atina nomor ka-7 ka genep ka hanap turun maksudna oh la ni'mas sahib kana lakum ya ketemu lagi cik Nabi Musa kaulah Muhammad sebagai sahib aneh itu Muhammad adalah sahibku wa ni'mas sahib sebaik-baiknya sahabat adalah kau Muhammad jumpa lagi dengan kanjeng Nabi Musa di langit kagen anu sebelumnya pernah jumpa dengan Nabi Musa pan pernah ngobrol dengan Nabi Musa malah Nabi Musa kepengen bahkan beliau Nabi Musa itu kepengen sebagaimana umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal na suhubna qara'a Musa as-suhub berebet Nabi Musa setelah ditinggal oleh kanjeng Nabi di saat perpisahan setelah berarti setiap ada pertemuan pasti ada perpisahan setelah pertemuan ada perpisahan begitu Nabi mangkat Mi'raj Nabi Musa ceri wa mayuki wahai Musa kenapa kau nangis kunaon aja makin nangis kaulah teh sabenerna mah ngaraskeun kaulah teh cenah lamun jadi diutusna seorang hamba Allah anu Nabi diutus saat kaulah umatna loba anu masuk ka surgana panggeulana duh cenah kaulah teh kataji cek Nabi Musa hayang ting kaulah ge jadi umat lamun kitu mun aya kaulah aya panerima cenah nah gitu nah ya setelah kanjeng Nabi ayeuna Mi'raj ketemu lagi jumpa lagi terhadap Nabi Musa wani masahib ya kaulah adalah sebaik-baiknya sahabat cek Nabi Musa sebelumnya pernah jumpa jeung kanjeng Nabi faqala nah sebagaimana sahabat ya harus bertanya dong ada apa gitu orang sahabat pun saling
saling ayeuna memberikan satu pahaman aya naon kumaha hansot aya kitu nying keponya jadi kepo non kepo teh hayang nyaho naon urusan matur aya naon oh iyalah tenang kayak gitu yang dibejakeun lah heuy sok hayang apal faqala ma sana'tu ya Muhammad ma farrata rabbuka alaik wa ala ummatik itulah adalah jawaban mata cek ayeuna si Athaillah ngajelaskeun adalah ayeuna jadi kudu anjeun babaturan teh teangan anu yunsihuk anu selalu memberikan nasihat ka anjeun anu selalu mawa eling ka anjeun gitu. Iya, cek Kanjeng Nabi Musa bertanya kepada Kanjeng Nabi Muhammad, apa yang telah Allah perbuat gitu. Ma sana'ta ya Muhammadu, ma farrad, apa yang telah diperbuat oleh Allah untukmu wahai Muhammad gitu. Nah, dia harus diberikan satu kerjaan di Allah ke anjeun Muhammad wa ala ummatika dan umatmu Muhammad. Nah, dia bertanya Nabi Musa, apa yang telah Allah kerjakan untukmu dan untuk umatmu? Qala dawan Kanjeng Nabi, furidu alayya wa ala ummati khamsina shalah kulli yaum. Saur Kanjeng Nabi teh dipardukeun ka kaula teh Allah memberikan satu pekerjaan ke kaula jeung umat kaula cek Kanjeng Nabi. Naon khamsina 50 sholatan kulli yaumin wa lailatin sapoe Allah mereka paduan ka kaula jeung umat kaula sapoe sapeting teh 50 sholat. Geuning kitu cek Kanjeng Nabi Musa sumuhun. Qala cek Nabi Musa irji illa rabbik fas'alhu takhfif anka wa an ummatik. Saur Kanjeng Nabi Musa ayeuna ya Muhammad sabenerna mah ayeuna 50 sholatan irji geus ayeuna salira gerak kembali dibalik deui ka Gusti Allah fas'al khutafif memohon kepada Allah untuk keringanan angka ka anjeun jeung ka umat anjeun 50 sholatan eta berat banget dikerjakeun 50 sholatan kulayaumin wa lailatin sapoe Gusti sapoe sapeting dikerjakeun 50 dong 50 sholatan sampai ting Allahu Akbar. Ya mana keur waktu dahar, mana keur waktu kerja, mana keur waktu istirahat 50 cacat 5 poe. Sapoe sapeting 5 kali oge geus kadang-kadang ayeuna geus tersita waktu banyak. Tersita betul-betul. Keur jalma anu tidak mementingkan keparduanna tersita terganggu. Cobalah orang kerja di saat dikontrak oleh orang-orang non muslim kerja dari jam 8 sampai jam 3 masalah tanpa ada res lohor kalau naudzubillahi min tersita dengan waktu desa etik sanajan magawekeun jelema Islam tapi gara-gara sholat tinggalkan kamu melanggar aturan peraturan harus kerja tapi kamu disita dengan sholat kamu berpotong gaji paling tidak dengan dikeluarkan daripada pekerjaan. Sok pilihan mana tu urang? Apakah mending urang dipotong gaji atau mending urang henteu salat atau dipotong gaji atau mending ayeuna urang salat dipotong gaji? Tah, mending salat paduli potong gaji jelema ngarepun sabaraha daripada gaji ti Allah anu Allah geus ngawiskeun gajina jelema anu salat anu teu aya bandinganna hitunganna. Oh, mendingan dah paduli amat salat, paduli dipotong, paduli hilang jabatan daripada urang asup pae kana neraka. Nauzubillah urang geus lah pikiran urang gitu. Di dunia salah kadar ayeuna naon tah. Maka kuasa gituna geus ayeuna Muhammad irji' ila rabbik kembalilah kepada Rabbmu pas'al khutafif memohon keringanan sok ya Allah
cuhunkeun kamurahan ti Gusti Allah supaya ngagampangkeun ngaringankeun beban bae eta teh surat 50 salatan 5 sabarang sabeting teh berat eta teh. Fa inna ummatak saur Kanjeng Nabi Musa, sesungguhnya umatmu Muhammad la tatiqu dzalik, tidak akan mampu untuk mengerjakan 50 salatan sehari semalam. Moal mampu, moal kuateun. Fa inni qad khayyartu an-nasa qablak, sesungguhnya kami cek Nabi Musa qad khayyartu, telah kami uji, telah kami coba manusia-manusia sebelum kamu Muhammad. Bani Israel kurang kumat jarago barada karuat garaga. Waduh, Nabi Musa geda badaga tuh. Adam ibarat Nabi Musa makan, riwayat lagi ibarat Kanjeng Nabi Adam tangtunganana gedena gitu. Bari perkasa ya umatna baradagna otomatis. Bani Israel baradag jarangkung gede karuat garaga wa alatuhum asadal mu'alaja, selalu ku kaula dicoba diuji umat kaula Bani Israel untuk melaksanakan sholat ala adna min hada, lebih rendah tinimbang pekerjaan 50 sholatan. Nah, ukur isuk sholat sore sholat, isuk sore doang sholat ala adna min hada, lebih rendah daripada 50 sholatan sehari semalam. Fadha'ufu temarampuh maranehanana, fadha'ufu temarampuh ukur sapoe-sapeting sholatna jumaah we tah jumaah kumpulan teh Sabtu gitu temarampuh lah. Fadha'ufu anhu wa talabuhu maloloban nama tininggalkeun teu digarawe. Fa ummatuka ya Muhammad, umatmu ada afu asadan wa abdanan, umatmu itu ada lebih lemah, asadan jasadna leutik, abdanan badana ayeuna leutik, asadan tidak ada kemampuan, wa quluban boga hatena ge teu kuat, lemah hatena teh. Beda jeung kemampuan hati orang-orang dahulu. Sekali percaya ya udah tidak bisa digoyahkan. Kuat hatinya. Wa absaron paningali lagi leutik, kece, salepit, paretet. Aduh, au asma'an pendengaran lagi leutik. Coba umat eta anjeun Muhammad. Kumatu gitu. So, pikirlah cek Nabi Musa iya. Jadi makanya cek Kanjeng Nabi Musa itu adalah wa ni'mas sahibu anta Muhammad. Sebaik-baiknya teman yang baik itu adalah engkau Muhammad. Iya, saya memberikan nasihat terhadapmu. Jadilah 50 ya semua mampu lah umat anjing guys. Minta di Allah keringanan supaya dimurahkan, supaya dilungsur. Tong 50 gitulah. Kau lantas menguji coba Bani Israil kabeh umat des. Ia adalah serap fakta dan bukti. Kumaha fala tafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril. Lek Kanjeng Nabi ka malaikat Jibril. Sepantesnya ya lamun kurang sibayangnya. Maya. Dia maya. Gitu bahasa negayanya. Mun bahasa urang mah Anjing Jibril duaan Nabi Musa, Nabi Musa digitukan di boleh, mencari boleh itu jadi diberesaran. Lihat, di mana nih? Tak gitu. Faltafatan Nabi Jibril. Kanjeng Nabi ningali ka malaikat Jibril. Faltafatan Nabi Jibril gimana nih? Wah, cek malaikat Jibril. Yastashiruhu. Salah. Ges. Pas lagi balik. Ya cepet balik. Jadi akhirnya keputusan antara Kanjeng Nabi ningali ka malaikat Jibril, Kanjeng Nabi Jibril isalah, geus Muhammad kurang balik deui ke hadapan Gusti. Balik. Memohon takhfif, memohon kerendahan, keringanan. Ya betul. Itu betul, siap. Insita fardi nyalamun anjeun ayeuna terserah si Kanjeng teh cek Jibril lamun ayeuna salira atuh bade nyuhunkeun
keringanan ka Gusti Allah tu mangga aduh bade moal dinya mangga agama eta mah sakala sodoran jadi sagitunya jadi satu tarbiyah ya kan. Jadi ulah menjadikan satu damar kedemung lah. Jika ada satu masukan dari pasaran memang diterima dengan dah memang diterima dia emang buktinya memang iya bagus terimalah entong mereka kumaing we ya lamun kanjeng Nabi nyebutkeun kumaing we Musa umat aing geus kumaha bae 50 bodo amat umat sil salat 50 salatan sampai sabetik coba diputeun ku ayeuna kitu diberi solusi itu terima solusi yang baik terima kan. Jadi solusi tika Nabi Musa adalah untuk ngaringankeun ka kanjeng Nabi jeung umat kanjeng Nabi. Buat Nabi ya tidak masalah, no problem. Buat Nabi tidak jadi masalah. Sabar seperti Nabi nama sholat Nabi mah ayo urang. Kan Nabi ya tidak jadi masalah. Tapi ya urang, sab Nabi diutusna teh rahmatan lil alamin. Artinya karunia amat eta umat. Lalu diperdi kudu salat Allah, masyarakat sehingga tarawih contoh kanjeng Nabi. Tarawih Nabi malaman kahiji berjamaah. Tah setelah berjamaah malaman kahiji, Nabi leseh teu berjamaah salat. Dituluykeun ku saha setelah daya Nabi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kamana ieu Nabi mata cek Nabi geus salat teh tong di dieu salat sampurnakeun di imahna masing-masing itu cek Nabi naon sababna isfaqan lil ummah jadi ayeuna ngajadikeun sabab naon nyaah karunya ka umat lamun seuk ieu salat ku kaula diteruskeun sabarang sapoe dina malam Ramadan tarawih ieu terus ku kaula khiftu antub robo alaikum ya bisa kan jelas khiftu antub robo alaikum kaulah rempan bisa jadi kapanduan ke anjeun pokoknya Nabi geuningat Nabi ge salat tarawih teh diberjamaahkeun terus-terusan aduh berarti urang kudu nurutan kana Nabi kitu nah jadi bisa aya jadi ketentuan kepastian hukum anu mastikeun kudu salat teh kudu Ramadan teh tarawih teh gitu mata ayeuna gitu isfaqon merasakan Nabi sayang ka umat akhirnya Nabi salajengna ieu riwayat kangjeng Nabi ku ayeuna sakitu karena aya solusi ieu kangjeng Nabi Musa ayeuna kudu eueuh hiji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun karinganan keur unjeunna jeung umatna daripada 50 salatan ieu ya Allah paraja mangkawi kangjeng Nabi teh ka mana ka Gusti menghadap di kehadrat Allah Subhanahu wa taala sarian cepat asen gitu ngaran cepat mah menyengaran cepat leng hoy atuh lain cepat begitu mah ari ngaleng hoy mah ngayana ngaranna teh lamun ngaleng hoy mah boyot gitu aduh dijejek gas teh ngahauk aduh eta ngik jadi gasing gitu tuh itu mah hebat mobilnya mantap kudu mobilnya hebat bukan mobil tuh di gasnya tanyakan derekeun nah ngerebek motor Abuya tah tanyakan ku Abuya tim kuring bukan tanyakan ngagoel tanyakan Abuya ganti barang hebat iya macam ieu teh nya turun ieu na nya geus teh kumaha we tah pacarana mah kumaha we carana begitu kanjeng Nabi secara keputusan kesimpulan aya di kanjeng Nabi ya keputusan Nabi kan jadi keputusan mah aya di kanjeng Nabi maka apakah balik nurunkan permohonan ke Allah untuk meringankan ka kanjeng Nabi untuk umatna apakah lanjut turun. Jadi keputusan Nabi, solusi dia bisa diterima oleh Nabi. Sebutkan Nabi Musa itu kalimullah kayak gitu ya. Faraja sariya Nabi langsung ayeuna muih deui balik dan dengan cepat atan tahya ila sajarah. Dugi ka kanjeng Nabi teh kana sajaratul muntahah deui luhur. Ngalangkungan Ibrahim, ngalangkungan ayeuna satangga di kaluhur, dina tempat
Khitabna Gusti Allah ka kanjing Nabi pagosiat sahabat begitu dong kapari langsung menyelimuti lagi awan di hadapan hadrat Gusti Allah Subhanahu wa taala wa kharra sajidan. Nabi langsung jungkal. Ai ngaran jungkal teh berarti sujud. Ngajungkal sujud. Summa qala rabbi saur kanjing Nabi summa qala salajengna kanjing Nabi sabangsa-mangsa sujud kanjing Nabi qala dawan kanjing Nabi ya rabbi nun Gusti pangeran abdi Gusti khafif anni an ummati nun Gusti mudah maparinkeun karinganan keur abdi jeung umat abdi Gusti muga-muga Gusti khafif an ummati ringankeun abdi nyuhunkeun keringanan ti Gusti an ummati kanggo umat abdi Gusti fa innaha ad'aful umam sehingga salerosna umat abdi teh pangleuwih lemah-lemahna umat Gusti kitu aya ngaran permohonan banyak keras minta permohonan bari nyeureul artinya mau dibere ku batur gitu. Sobran minta permohonan. Ayo guys datangnya. Gitu tuh ayo berapa tajur? Ayo sudah. Ini coba. Demo. Udah. Itu minta permohonan dengan cara keras, kekerasan. Ya tidak akan direspon lah. Jadi Nabi memohon ke Gusti Allah teh dengan cara bahasa ya Rabbi. Coba bahasanya. Ya Rabbi nun Gusti pangeran abdi khafif an ummati nun Gusti ringan ke paparin karinganan kanggo umat abdi Gusti fa innaha ad'aful umam saestuna umat abdi teh lemah-lemahna umat kumaha tah walaran Allah Subhanahu wa taala ka kanjeng Nabi qala dawuhan Gusti Allah wadatu anhum khumsan. Guys Muhammad kami direspon permohonan kamu geus dilungsurkeun tina 50 teh 5 Duh 5 dilungsurkeun 5 lumayan lah 5 ge lumayan nya keringanan menghalatis sahabat langsung berai itu adalah mega anu meliputi kanjeng Nabi teh aya dari kanjeng Nabi ayeuna lungsur dicana ku malaikat Jibril warja'awi set langsung teka caritakeun ngalangkungan Nabi Ibrahim dan Nabi Ibrahim nyantai saja ya percuma mengadu kana Ibrahim percuma lah orang tidak ada respon tidak ada apapun menerima apa adanya miringan we jika Ibrahim kumaha Ibrahim miringan we itu khullah orang yang pas menerima apa adanya Nabi Ibrahim lah dek 50-nya hayu mah badai atuh salat badai aya 1 jutaan hayu badai 5 jutaan hayu badai 100-annya ngiringan itu pangkat khullah lalu sebab begitu ya mah diajak 100-an ya ditaikkan 150 ya 100 jutaan oke gitu. Wah, tuh hari saya emang gede-gede tuh, dah. Ada yang gitu, mantong ngiringan, protes lah, cara Nabi Musa gitu. Nah ya akhirnya kumaha kanjeng Nabi Musa, kakaknya Nabi Musa, kumaha. Dapat orang otomatis. Tadi memohon ke Allah teh dengan berkat solusi Nabi Musa diterima oleh Nabi berangkat nyuhun permohon ke Gusti Allah. Bagaimana Musa Muhammad? Faqala, wadiya an Musa. Allah senang ngalungsurkeun 5. Oh gitu 5. Faqala irji guys. 5 berarti 45. Lamun 50 dikurangi 5 sabaraha 40? Geus balik deui. Irji ila rabbi. Geus kamu balik di Allah. Mumpung aya kesempatan ieu. Mumpung aya kesempatan. Yang subhanallah hese balik deui Pak. Jauh deui ka apa? Mumpung deket kene. Mengku masih di area ieu. Lemus zona geus keluar di area bahaya. Gerbang tutup tidak bisa permohonan. Mumpung ieu kene balik deui burukeun. Balik deui. Geus aja itu balik situ Allah. Balik di Allah pasal tadi nyuhunkeun permohonan ku Allah, nyuhunkeun deui permohonan ka Gusti Allah.
Falam yazal yurajiu Musa baina Musa wa baina rabbih. Kanjeng Nabi terus wa'uih antara Gusti Allah sareng kanjeng Nabi Musa. Kumaha yahuqu an khamsan. Akhirnya permohonan kanjeng Nabi dugi kana Musa 5. Itu kumaha? Wada'tu an khamsan 5. Kumaha? Berarti lamun 5. Tinggal sabaraha 10, 40. Terus balik deui, diburu bae dibalik deui. Terus begitu. Jadi antara permohonan Nabi Musa sareng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam 5 kali uwi. Homsan 5. Dah. Hada qala Allah ya Muhammad. Oh, labbaik wa sa'daik. Gitu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala dawuh ka kanjeng Nabi Muhammad, ya Muhammad wahai Muhammad, qala dawuhan kanjeng Nabi labbaik wa sa'daik. Ya wa sa'daik anu bahasana. Labbaik wa sa'daik, labbaik tapi baksing suning tuan wa sa'daik. Jeung bagia kaula kalawan bagia anu taya hinggana kamuliaan jeung kabagiaan ya Rabb. Ha kumaha saur kanjeng Nabi? Kumaha? Qala dawuhan Gusti Allah min khamsi shalawat. Jadi 5. Jadi dikurangan teh 5 tina 50 kurangan 5 jadi 45 tina 45 dikurangan 5 jadi 40 tina 40 dikurangi 5 sama 5 kali 10 50. Lamun 5 kali 8 40 jadi 8 wihan Nabi ka Allah nyuwunkeun diskon. Sabaraha persen tah lamun tina 50 berarti jadi 5 sabaraha persen tah dikurangan. Nah, gitu. Apal persen bukan mah 5 weh nu geus kapaduan ka urang. Kuhal sakituna mangka saur Gusti Allah min khamsi shalawatin kullu yaumin wa lailatin kullu sholatin bi asrin fatilka khamsuna sholatan. Kuasa gitu nadawan Gusti Allah tina 5 sholatan eta setiap hari setiap malam kullu sholatin ari sakabeh sholatan teh mempunyai nilai gitu. Jadi dina setiap sakali sholatan anu eta 5 teh mempunyai nilai 10. Jadi plus nilai teh ente minus. Jadi plus 10. Lamun 5 plus 10 berarti dikalikan 5 kali 10 sabaraha? 50. Berarti lamun urang ngalaksanakeun salat 5 salatan sampai dingdek berarti dikalikan 5 kali 10 50 sarua jeung urang ngalaksanakeun 50 salat atuh sarua nilainya jeung 50. Walhamdulillahirabbil alhamdulillah la yubdalul qaulu ladai. Itu tidak akan merubah pembicaraan Allah. Tidak akan merubah kamu. Jadi ku Allah semua dirubah deh. Beda jeung lancar linci urang pan ngomong da kamari sudah diskon enak mah taekeun deui ya. Tapi insyaallah mah geus pasti kepastiannya Allah tidak akan berubah. Namun urang mah gampang. Ganti udah direvisi undang-undang. Ya revisi undang-undang ya bikinan jelema lah. Revisi undang-undang pernikahan. 19 tahun tidak boleh menerima administrasi kepemerintahan sesuai dengan perundang-undang pernikahan. Maka mundai karawin ke 18 tahun taluhur, 20 tahun, 25 tahun gitu. Supaya langsung buka surat nikah. Mun di bawah eta ditangguhkan. Nah, gitu ya revisi undang-undangnya. Undang-undang pernikahan, undang-undang kabeh bisa direvisi. Undang-undang Allah tidak bisa direvisi, tetap tidak akan dirubah. La yudallu bilaihi wala yusau kitabi, tidak akan merubah dengan catatan kitab Allah Subhanahu. Sakuma Allah Subhanahu wa taala jelaskan di Al-Qur'an ieu katengar ad-dawuh Allah. Wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun. Sing saha jalma anu hamma bi hasanatin. Hamma teh naon? Ta jalma anu hama. Naon hama teh? Jangan lo hama, wah, eta mah hama burit.
Hamanan nerjang. Berarti hama itu ada nerjang. Nerjang haberit karena hakanunana hama dah. Hama gitunya. Jadi maksudnya nama siapa orang anu mempunyai hasrat ingin menerjang mengerjakan boga harapan dan cita-cita bihasanatin untuk mengerjakan satu kebaikan alam yamal tapi eta jalma teh teu mampu. Jadi eta jalma teu mampu ngalaksanakeunana tapi Allah insyaallah mudah-mudahan insyaallah pi hayang anu cita-cita mah loba hayang anu membangun anu dek sodako dek anu falam yamalha tapi teu kaburu dipigawe eta niat jeung cita-cita manehanna teh kaburu we ima teu mampu nepi ka waktuna ima kaburu umurna kumaha tah kutibat lahu hasanatun mangka dicatat tulisanana aya hiji nilai plus kealusan ti Gusti plus bukan nilai plus hiji kealusan lamunan niat aduh terek ngaji euy tapi aduh asanya rada cangkeng gitu oh nya mingguan itu reupe kasaran hamma bihasana boga cita-cita erek boga cita-cita suka dek sedekah atau dek nulung dek infak tapi palang yamalha entah begitu berlangsung bisa dikerjakan pada jelema karena iman teu mampu teu boga duit kaburuna atawa capek tah kumaha tah boga nilai plus hiji kalusan akarat boga cita-cita mata tong naon tah entong ngareun boga cita-cita mah kudu terus boga cita-cita hebat mah fa in amalah jika orang tersebut amalah mengerjakan ngalaksanakeun migawe kana eta kaalusanana kumaha tah kutibat asron mangka dicatet ku Allah tina pagawean eta kaalusan teh 10 untung da teh untung atuh nya geus dek salat hiji niatna urang dek salat can kabulu kapigawe dek duha teh boga hiji nilai plus kaalusan lamun dipigawe 10 double ti Allah. Wa man hamma bisayyi'atin falam ya'malha lam tuktab an syai'an. Jika seseorang ingin berjuang cita-cita terhadap perkara anu jelek-jelek, pagawean goreng boga cita Allah. Penting kemarin ngaliwat tapi dengan labadogeun ieu. Dengan labadogeun lagi. Ngeunah-ngeunah yang sumtiris ieu. Urang ngariung teh ngaliwat bari ayeuna meuleuh kurik. Saha diinti kurik manor da yang didinya aya ku aing sia nah ger tinggal ieu kumaha geus jam sakieu kurikna aya can aduh aing eta ya tuani heuy aing teu wani ceun dosa tah palam yamala boga cita-cita rek nyopot barang batur palam yamala teu pernah da kaburu naon tah kaburu ayeuna urang teu mampu lah artinya kasaran besin dosa gitunya falam ya'mal lam tuktab alaihi henteu dicatatkeun sret kagorengan henteu nya kecuali lamun amilaha lamun bener boga cita-cita rek nyopot barang batur tuluy manehanana ngalaksanakeunna dicopot dipencit didahar kutibat sayiatan wa idatan hiji kagorengan bertulisan kolon tersebut. Iya bersalahna. Allahu Akbar. Kuhal segitu nawan halat apa? Panazala hatta tani ala Musa. Akhirna keputusan ieu geus aya ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ngeunaheun maka kaing Nabi geus aya keputusan kitu mah. Geus sudah ada keputusan dari Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan bari 50 salatan dilungsur 555 sanajan digawe kana 5 oge sarua jeung 50 ceuk Allah. Geus tenang ka Kangjeng Nabi kana man. Geus aya nama Kangjeng Nabi lungsur ka mana? Lungsur teh ka handap. Ari ngaran turun namanya ka luhur turun ka handap lungsur tina langit ka 7 ka 8 tina 8 tanggal tuluy ka 7 tuluy ka 6 sret bertemu deui sareng Kangjeng Nabi Musa hatan tahiyya ila Musa jumpa deui jeung Nabi Musa fa akhbara Nabi Musa ayeuna langsung Kanjeng Nabi kan fa akhbara teh jadi hatan tahiyya ila Musa fa akhbarahu jadi bahasanya cepet Nabi jadi takdirna kupana Pak jawabannya atapna teh kufa litartibil ittisal Pak
Cepat Nabi setelah nyampe ke Nabi Musa langsung Nabi ceritakan saking hubungan Nabi sama saya Allah Subhanahu wa taala teh marunsur 5 tapi 5 ieu teh cenah tapi hitunganna sarojeng 50 cek Allah. Nah, faqala cek waduh cek Nabi Musa irji Muhammad wayahna anjeun kudu balik deui ka Allah pas al-khut tahbib. Iya Nabi Musa saking punya ayah. Geus dina 5 ge minta di Allah. Minta di diskon deui atuh. 5 eta masih kene berat. Fa inna ummataka la tatiku dalik. Umat anjeun moal mampu untuk mengerjakan 5 salat geus moal mampu lah. Faqala man kadauhan kanjing Nabi qad raja'tu qaula ayeuna balik ke Allah teh atas tahya itu minu sehingga kaula teh bulat-balik teh geus isin atuh kaula ka Allah. Sarua jeung ayeuna kaula teu ridho mun kitu carana meugeun kanu sipasikeun ku Allah. Isin atuh kaula geus sabar habalikan ka ditu. Kudu balik deui ayeuna. Tah, geus lah ayeuna mah keputusan geus aya di kaula. Nah gitu. Jadi menyikapi sesuatu itu setelah diambil keputusan geus laksanakan. Siap untuk melaksanakan. Walakin arda wa usallimu. Tapi kaula sudah geus kaula sajan 5 oge ieu geus kapastian ti Allah kaula menerima apa adanya wa usallimu pasrah ka Gusti. Fanada munadin an qad amdayta fariidati wa khafaftu an ibadi faqala lahu Musa ihbit. Nah, aya satu timbalan dari Allah Subhanahu wa taala. Guys, sudahlah Muhammad. Jalankan amdaita fariidati, jalankanlah keperduan dariku kata Allah. Jalankan ayeuna masuk. Kerjakan. Siap, laksanakan. Itu aduh. Perintah berapa? 5 kali salatan sehari semalam. Siap untuk dikerjakan. Amdaita fariidati ayeuna jalankan keperduan ti kami wa khafaftu an ibadi. Kami geus mere keringanan untuk hamba-hamba kami lawan Gusti Allah. Faqala lahu Musa ihbit. Saur kanjeng Nabi Musa itu saya keputusan kitu matu kasalira. Ari parantos saya keputusan kitu maka salira. Saur kanjeng Nabi Musa teh atuh Muhammad. Aya nama mangga teh teuing tos aya keputusan kitu mah. Ihbit. Mangga salira geura turun. Mangga salira geura turun mangga. Ihbit. Bismillah. Jadi ihbit nate bismillah. Aduh. Ihbit bismillah. Mashuban wa mahrusan bi bismillah wa huwa min kalami Musa. Tadi teh bahasa ihbit bismillah teh cariosan Nabi Musa cek gigil cariosan Jibril. Geus ayeuna Muhammad bawa ku anjeun geura turun kalawan bi bismillahi kalawan nyebut jenengan Gusti bismillah lawala yamur alaha ulai minal malaikati illa qalu. Kanjeng Nabi begitu lungsur ti langit ka genep ka 7 kali ka 4 kalimat tuluy ka sabarata ka 4 geus ka 4 tuluy ka 3 geus ka 3 tuluy ka sabaraha ka 2 geus ka 2 tuluy ka hiji. Berarti dina saban-saban pintu langit eta teh aya nu ngajaga saha nu ngajaga di langit eta para malaik. Kumaha jawaban para malaikat eta ka kanjeng Nabi? Ila qalu, kecuali bahasa-bahasa malaikat teh nyararita kieu ka ayeuna ka anjeun Muhammad bil hujamati alaika bil mujamah. Ya Muhammad alaika bil hujamah. Anjeun wayahna cenah kudu praktekkeun ye hujamah teh nya. Naon teh hujamah teh? Naon tah? Hujamah teh naon? Cokot teh pati krieu. Sian. Cerita nya kan pati cenah. Cokot teh pati. Buledak hujan modal. Angin kitu. Bisa dipatik dipantek lah. Hujamah teh eta tah. Anda nyedot darah kotor, disirieut, ngasih asup angin. Iya adalah
adalah qalu ieu teh bahasa-bahasa para malaik zaman ieu umat eta memang ada sunah rasul tanya ujaman tanya ada ieu sikeun panjikeun corona geus ujaman ge sedot darah nelaan darah kotor bisa nu incok bisa orang rem incok remat menghilangkan incok rematik tuluy aina sendi ieu serseleo dengan pujama riut sira mual mengakibatkan mual tina riut darah tinggi dengan pujama jadi iklannya cek hiji riwayat ma'mur ummataka bil hujama ya Muhammad perintahkan untuk umatmu mengerjakan satu pekerjaan kedokteran. Ia adalah pekerjaan satu kedokteran. Al hujama nyata ngalasanekeun hujama dipatik disedot intinya bungkam bekam intinya bekam setelah air diarah dibuka di darah supaya keluar darah kotor itu hujan. Jam sabaraha geus jam 8 masih kena aya waktu setik deui ieu 2 kalieun di maju tamat duikeun ngaritakeun dongkapna Nabi. Jadi can dongkap kakara di ka mana Kangjeng Nabi lungsurna teh ka mana Kangjeng Nabi teh kakara Kangjeng Nabi teh aya lungsurna nuju ka langit ka sabaraha ka langit ka hiji. Ia bahasa-bahasa malaikat ini suman hadra faqala Jibril mali lam ati ahli sama ila rohabuni wa bahakun sakabeh para ahli langit malaikat anu aya di langit ka 7 langit ka 3 langit ka 5 langit ka 4 langit ka 3 langit ka 2 langit ka 1 sakabeh para malaikat ila rohabuni kecuali ngabagiakeun ka Kangjeng Nabi parantos kanjeng Nabi bade lungsur ieu Kangjeng Nabi teh ka mana tina langit ayeuna ka sabarata langit ka hiji bade lungsur ka handap ka dunia ka bumi ka dieu ye malaikat kabeh ngabagiakeun waduh marhaban kumaha ngabagiakeun ka kanjeng Nabi gitu anya biro marhaban kabeh ngarasakeun gembira para sahabat para malaikat gembira ria seneng ku ayana Kangjeng Nabi parantos dipaparinan ku Gusti Allah ditepangkeun sareng Gusti Allah secara langsung Allah memberikan satu kewajiban kamuliaan ka Kangjeng Nabi yang umatna ngalangkungan salat nu 5 kecuali aya mah ada henteu sakabeh nu pro kan aya mah eta iya bintik-bintik nama ayo baye malaikat cabe ngeunahun suka ria gembira ai hiji malaikat langkung Nabi ngaliwat jadinya sang Nabi salam Nabi kata malaikat jawab salam Assalamualaikum di eta ngeunahun jawabna anu kitu ya Allah Assalamualaikum tak Allahu akbar cing atuh lambungkul Waalaikumsalam. Sakumaha make tong gitu-gitu amat atuh. Itu aya malaikat nu kitu. Allahu akbar. Eta jenis malaikat aya nu kitu. Kabeh batur mah cocok, kabeh batur mah terima. Ngagungkeun ka Kanjeng Nabi. Nah, ieu malaikat hiji. Dijawab ku Kanjeng Nabi salam teh kan. Marhaban bi. Wada wala bihadza. Tapi malaikat tapi walam yadhab ngaran bunga mah rata-rata lamun bunga sok seurinya lamun bunga sok seuri tandana bunga mah seuri ngan seurina lain seuri leutik beda aya seuri leutik mah ciri jelema loba kabibu seurina hehehe gitu jadi seuri leutik aya nu seuri bunga mah tuh eta ciri bunga anu amar banget ieu mah walam yadhab boro-boro teh seuri teu sama sekali betem we nah gitu-gitu faqala dzalik ari cek ayeuna Kanjeng Nabi ka malaikat itu santet cenah malaikat itu atuh eta mah mahali si Malik atuh eta mah pantas sahari si malaikat Malik khazinun nar anu jadi kekuasaan megang seluruh kunci neraka pantos Sansi ada pantas batu. Nah itu lagi. Jadi ada satu kepantasan
Jadi kita mengatakan seperti demikian itu adalah ada satu kamunasabahan jeung si eta teh itu lam yalhaq mundukhul wala dhahaka. Dari mulai Allah menciptakan malaikat Malik yang diberi kekuasaan untuk memegang seluruh pintu neraka, dimulai ku Allah diciptakan lam yadhaq. Tak pernah suri saya tahu. Tak pernah suri. Atuh walau kali hadir lalu hakala. Lamun pernah suri maka hiji jelema. Atuh meureun ka mana ge suri cenah Muhammad. Itu. Lamun pernah suri mah boro-boro itu ka tempat nah eta aya wae teh malaikat. Ya geus lah, geus kitu wae lah. Geus kitu ba? Geus kitu ba? Geus kitu bae. Geus lah santeupeun bae lah. Geus masing-masing lah geus kitu kalakuan teh malaikat mah. Gitu. Nah neraka mah geus lamun dibawa seri ngeunah atuh. Lamun dibawa seri malaikat ngeunah atuh. Bisa disogok. Sogok seri. Gimana nih? Nah, bisa disogok. Tidak bisa. Itu ada keputusan. Atau bisa disogok malaikat teh ya. Bisa disogok. Bukain dong. Mau ini atau saya keluarin. Tidak bisa. Masuk neraka. Auto. Geus. Icing. Ihsa'ud. Tong manusia. Gitu atuh di penjara begitu loh. Marobong pan akhirat neraka teh. Nunggu gaukan gaukan, nunggu itu yang ngadu. Cek Allah, ihsa'u diam kau. Udah. Setelah diihsa'u kan, geus hancur kabeh. Kullama nabidat juluduhum badal juludan ge. Diobong diduruk ku api neraka, hancur morotol tulang beak. Kumaha maot henteu dan geus paeh mah bagus. Di mana geus ayeuna beak dagingna anu montok badak sagede imah awakna jelema neraka hiji atuh da aya awak bagaimana ini semua hurung seuneu lamun ayeuna awak hiji mah hurung atuh apa ngeunaheun seuneu lamun ngaduruk anu badak mah adu empuk cek deui giat ku seuneu geus lah beak dagingna ganti kulit anyar ya jadi deui. Wa fi riwayatin wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.